Tias bari. Eh, goblok atuh. Sakedeung. Eh. Ai kamari pun ada bu ka mana? Akan kadi itu ka Cihanjuang ada mah. Aya naon? Aya bisnis. Bisnis naon? Bisnis burehe. Beungeut rumah tangga? Nya, bebekok sawah. Eh. Kunaha? Ulah. Tadi teh aya mahasiswa tapi geulis kunaha. Wah. Geulis. Berbahaya teh. Matek bogo. Lain. Ngaha. Siap pamajikan punah. Geulis aduh manis aduh kasep. Kamari punah abi teh langsung ngumbah leungeun balik di pura teh langsung. Nah, aku kumbah leungeun. Da abi mah alim. Alim ku naon? Alim sareng sareng mon jeung awewe. Naha. Najis bogolado. Najis. Erek kumaha meunang awewe atuh ari alim sasalaman mah? Da abi mah punah alim. Atuh moal menang-menang jodoh atuh ari alim sasalaman mah. Eta mah goblok ah. Bae da domba loba nya. Aya. Ucing loba. Anak monyet oge. Anak monyet aya. Bur budak pamajikan cecak ka dieu. Hayam aya. Abi beurang rek nonton rawi. Japati aya nya. Aya. Pantesan teresep ka awewe.